Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Naon Prim? Alo mah teu ngarti pipikiranna cepopon Nah kumaha kitu? tisu dikadinyakeun rek diopi gitu itu. Teuing ece popon mah kudu mun tisu kudu jeung emberna. Cepri mah, kami puntennya tarisan. Naon? Eta tisu teh, bilih bade ngopi cireng atau napi itu kiripik cau daripada dilapkeun kana rarai Cepri mah. Mending kan tisu Oh, nya. mana. Da alo mah tisu kieu mah sok anu patuangan. Alah, eta Sok mah tuh. sok lunyu kayu putih pan alo mah gampang ngasup angin. Ya. Ayo loba teuing mah sok teu ngeunaheun kanu bajuna jadi bau. Terangkung eta namanya. Tisu basah. Mana wae. Naon ujug-ujug ambek. Bere wae mah kemana wae ah. Ngarobrol deui atuh Bang Cepot. Kang Ira Nah. naroskeun ieu ya, upami kana bentuk ritual ieu mah tradisi masyarakat Sunda dina bentuk karya seni sajabi tarawangsa pencak silat aya deui teu atanapi seueur keneh kitu tah naon deui tah bentuk ritual tradisi masyarakat Sunda teh. Seueurnya eta teh di antawisna upami di masyarakat pesisir. Menapi pesisir pantai utara Jawa nya Pantura gitu nya. Mohon. Cirebon, Kuningan, ka Indramayu kitu sok aya nu kasebat tradisi turun sintren. Allah, turun Tradisi sintren. Turun sintren eta hiji tradisi anu memang secara khusus upami ditingali upami di urang nyakseni eta sangat gitunya, sangat ya bukan sangat gitunya, Ya. rada-rada kiat hubunganna tradisi seni eta sareng dunia mistik katakanlah gitu ya. Ya, orang mungkin selintas bilangnya sulap cenah gitu, tapi kumaha, tapi ya memang eta da kapungkur mah ya bagian-bagian jadi kieu sepuh-sepuh di Sunda luluhur kapungkur mah sareng anu dunia gaib teh jadi hiji dalam tanda petik cocokan gitu. Dalam artian cocokan itu ya komunikasi lah. Alah? Gitu. Jadi mun Pang Cepot cenah kumaha urang lamun sieun da urangna dina otakna geus dicuci otak sieun gitu. Mindset. Iya, ibarat misalna aya babaturan abdi tatona loba gagah malebah dibere hileud mah sieun ku hileud coba eta anu kitu da mindsetna geus sieun gitu kan. Nah, jadi cerita-cerita tentang tradisi turun sintren teras aya deui debus itu bagian tina anu ritual ya tradisi seni nu hubunganna sareng ilmu dunia spiritualitas. Aya oge dina proses tradisi upacara micieun hama atanapi pesta budak angon dina serentaun aya di Cigugur aya
tradisi-tradisi sapertos kuda lumping misalnya anu di Sumedang gitu kan. Kuda kosong Cianjur dan sebagainya. Janten hal-hal sapertos ieu upami ditengetan secara antropologis mah abi ningalna bahwa tradisi seni itu menjadi bagian media hubungan manusia atau masyarakat dengan dunia di luar manusia. Membangun hubungan harmonis antara dunia metafisika dengan dunia fisika, dunia alam anu lahiriah sareng dunia batiniah. Geuningan nepi ka kitu nanya karuhun urang mah dijadikeun cocokan nya. Ai urang mah Mobile Legend cocokan teh. Karuhun baheula mah nyoba teh baskom, cai, terusnya di kitu-kitu tuyul dararata. Pantesan karuhun baheula mah bareunghar nya. Ukur tuyul gitu. Entah gitu oke prima atuh pan esensina mah eta. Jadi bebarengan jeung anu gaib gitu pan. Pan goib nu goibul gaib, rijalul goib nih. Gitu kan ya Kang Iranya. Pan kapungkur mah kan can usum teknologi canggih merenya. Jadi gimana hidup itu happy gitu ya. Kan urang jeung kesama urang sok gogonjakan gitu kan. Jeung urang boga cocokan ingon-ingon gogonjakan, orai dicoo jadi gogonjakan gitu kan. Atuh jeung nu kitu ge gogonjakan we gitu. Ulah dijadikeun wah gue takut asup-asupkeun kana botol gitu emangna naon asupkeun kana botol istilah tinu heureuy keung teh bener aya. Ieu heureuy keung bener. Keung gimana heureuy-na? Karena tadi teh Risa tadi abi ngadangu kan anjeunna gaduh talent di dinya nya. Memang teu sadaya jalmi tiasa kitu. Prinsipna mah semua manusia tiasa gitu. Ngan ibaratna bakat-bakatan. Ibaratna meureun Kang Prima can teu tiasa ngendang. Aya bakat mah, tapi mungkin bakat ngendang teh seueurna Kang Elan. Jago ngendangna teh gitu. Tah, teh Risa, teh Saraswati ieu tiasa aya eta, datos aya genetik eta gitu kan. Aya genetik eta gitu. Nu mawi ya hal-hal sapertos kieu rupina mah kedah sanes kedah sih. Bagian tina kultur urang anu memang dalam dunia spiritualitas kita harus menjadi bagian kehidupan. Jangan membuat jarak dengan dunia-dunia seperti itu. Siga nu dilakukan ku Teh Risa dengan jurnal Risana eta. Geuningan. Teh ari ngadamel jurnal Risa eta teh motivasina naon teh? Terus dugi ka wantun misalnya urang benjer beaskeun we dina media sosial ayeuna dina YouTube, na Instagram. Naon teh esensina teh? Kawit nama penda bahasa eta teh di TV nasional teh tos aya acara-acara kitu. Habis kantos janten host bahasa eta nami acarana teh Mr. Tukul. Oh, Mr. Tukul jalan-jalan. Habis kantos di dinya teras eureun teu kenging ku KPI kan acara-acara mistis. Nyantos we ayeuna mah ngadamel we di YouTube. Kaleresan kan didinya mah bebas keneh lah. Kita bisa mengeluarkan ide segala macam janten ngadamel we didinya. Berarti memang tujuan utama hoyong ngabewarakeun we nya ieu mah janten informasi edukasi oge. Iya, hiburan we ieu mah. Atuhnya dipake heureuy wae ieu mah hiburan. Cocokan. Risa siga karuhun oge nya. Cocokan gitu teh. Teh aya ieu teh ieu mah bocoran aya konten nu enggal teu atanapi mun bade ngadamel anu mah nuju usum kieu mah ghost kartur gitu lah. Tapi kumaha teh? Mun kamari teh kan memutar otak lah. Ieu PPKM semua dibatasi teu kenging aya syuting sagala rupiah nyantosna ngadamel penelusuran tapi tina mobil gitu. Waduh, ieu laresnya ghost kartur. Kawitna mah kumaha nya ieu teh tiasa teu ari pek teh ternyata seueur anu resep. Kumargi pami di mobil mah meureun teu tiasa lompatan ka mana nya pami aya juri teh tosek ieu. Teh masana kumaha kana ghost kartur eta teh kumaha teh? Janten jalan-jalan ka jalan-jalan anu dikatakan seram lah gitu. Terus mun biasana urang nu nyampeurkeun pami penelusuran biasa mah geuningannya ka lokasi ieu mah jurig nu disauran kana mobil. Eta teh aya jurig nu mabok teh. Aya eta. Seueur mah mabok. Abi teh tiasa cenah naik ka pansa mah. Ya aya wae macam-macam we. Mun ninggal dina jurnalis mah aya mucikarina nih, ujang mucikari gitu. Ujang. Mamat ee. Da sok nonton kuring mah tuh. Ieu ge anu cocokan gitu. Jadi rerencangan, resep dulu. Aya hal unik naon teh nuju ngadamel konten eta teh?
Hal unik naonnya? Ai ka sarumahan mah atos biasa ieu mah nu unik, langkung unik mah ieu asa antik pisan ieu mah babaturan ti dunia astral teh. Mun eta Kang Mamat Modol. Ah, asli? Kan nu leres Asli na Mamat Modol. Pami ningal mah pikasieun kitu nya Iya, ada iya. nganggo pangsi gitu, cincinna seueur gitu terus Batu Ali terus ari pek teh saurna mah dongeng anjeunna mah palit cenah nuju micen di Cikapundung. Pedah cenah, pedah nuju nganggo jimatna kedahna teu kenging dianggo micen. Anjeunna tos teu kiat. Tiba-tiba cai caah saurna teh gitu. Ayahnya nu Lain kitu. cek urang mah mun hayang kita teh heug di WC itu mah jadi walungan atuh. Nya mah kapungkur mah. Baheula atuh can Zaman kapungkur pisan ieu mah. can aya toilet portable. Aya nu mah aya nya. Aya mah. Janten si sosok eta teh gagah, galak, katingalina gitu. Mohon. Pami aya nu kunti-kunti nu iseng teh sok musiran gitu. Wah, galak. Jawara. Tapi Jawara ari ditaros kunaon maneh kieu? Pedah modal cenah. Berarti dina makhluk asli kitu ge sok aya nu gelut oke nya geuning nya. Aya. Oh. Aya. Sagala aya nya parumpamaan. Cenah Kang Prima cenah di dunia kitu ge teu beda si ke dunia kieu mata laros tadi cek Kang Cepot. Naon Kang Cepot? Beungeutna naon cenah? Beungeutna siga urang, awakna siga muning. Nah, jadi di alam eta ge da sami siga urang. Saanya cek dongeng ya, cek dongeng. Tapi cenah cek ngabibisani gitu, da ngalaman oge hal nu karitu teh gitu. Kang Ir lagi ngalaman. Is atuh. Cigugur atuh. Rasane. Cigugur di tempat. Aya pengalaman kisah sediknya. Sok mangga. Menuju ka Karang Kamulyan. Kan situs Karang Kamulyan nya eta. Kan daerah Kabuyutan Galuh awal. Mohon. Abi teh ka ditu. Tanya wisata lah. Pertama pesen ka ditu. Begitu kadinya jol angin tengah hiuk tah. Si tanggal awi teh nu loba. Dorok. Pikir tah ieu mah alam biasa kan. Nah pas kadinya ceng teh angin begitu ek lebet, angin ting dorok. Begitu ek lebet, eta mah da abi teu ningali atuh jeung aya rencangan. Culug teh eta monyet sa eta keluar sadaya. Alah, ngabaris beres siga pager betis. Lu? Eta kan percaya jeung teh nya. Da katingali atuh terus. Cing teh. Aya kasieun mah itu. Nah, monyet teh beres ngarap ngabaris gitu nya. Aya kasieun tapi aya oge kawani gitu nya tadi dinya sajoratna teh langsung eta kabi ritual pribadi teh. Ada kudu ritual jang cawokan mantra-mantra henteu. Nganggereun tes we. Hampura kuring minta izin asup ka ditu gitu. Sakitu we cep. Da eta mah ngaliwat teh. Si monyet teh kieu we kabeh teh ngajajar teh kita. Tapi mah leumpeng we di antara eta. Padahal mah ini menjiwai mentakkeun. Apa abi teh? Abi nu kahulang sok abi. Lain. Kang Ira siga mantes kitu. Kang Ira padahal mah tinggali ka payuna nah bisi aya pendaftaran bisi eta teh bisi vaksin dan pan aya gaib mah pan teu katingali. Jiga seperti jiga musik makhluk asal teh kunti, pocong. Sajabat eta ge aya. Naon? Mantan anu pernah perhatian tapi ngaleungit eta ge baib sarua. Aduh. Nu mana nu sinden? Tong membuka aib. Jangan diperpanjang. Terisa, punten Terisa aya lagu nu enggal? Tak acan sih. Tacan. Tapi ieu mah dulur coklat request saudara teh hoyong ngupingkeun swanten Teh Risa. Eksklusif lah di Napak Jagat Pasundan Biang Tandang. Sip. Pas launnya bilurnya. Kumaha baderon? Lagu Bilur. Eta cocok pisan. Apal pisan Mang Jimot nah tiasa kitu. Kecapina kita nyarios. Oh, terus amit-amit kecapi. Tapi setewet. Ti dieu wae abi. Oke. Tadi sok. Tino B. Bilur.
bersulam sutra biduri lempayung jingga saksi mati itu bersaksi kelimang pesona diri belia usia dulu ruap cinta telah menggebu samar kulihat dunia tak sadar semua fana. Dah. Duh, hatur nuhun teh. Luar biasa. Suara emas eta prima leuteung. Cari nyanyi gitu, lain ieu mah. Udah tak apa. Hem eta mah. Eta nyanyi penjiwaan teh kitu. Nya nya. Saeutik nyeureud teh. Seseureud ya. Wasudi Kakang Ira naroskeun. Kumaha? Pami ngudag kana ritualitas. Nah aya teu tempat anu disakralkeun ku urang Sunda tah kitu. Upami berbicara sakral, Mohon. lemah cai tanah air Tatar Sunda Nusantara Indonesia teh sakral ieu teh. Oh sakral. Sakral. Tanah suci teh Nusantara teh tanah suci ieu teh. Jadi sadaya ge suci, sakral. Mohon. Namun panginten nu dimaksad konteks sakral di dieu istilah Sunda nu kasebat kabuyutan teh. Kabuyutan. Upami secara arkeologis teh mah aya ciri-ciri patempatan anu secara khusus jadi tempat anu ngonsentrasikeun kitunya. Aya cek bahasa panggil caur Saraswati teh mah dorpal gitu ya. Ini tempat-tempat anu dianggap gaduh energi-energina benten gitu kan. Ibarat dina bumi. Urang tiasa ngabentenkeun suasana di payun bumi, di tengah bumi, di tepas bumi atau napi di WC, di dapur benten eta hawa teh benten. Anggaplah bumi eta teh hamparan dunia, hamparan wilayah. Tadi dinya teh berarti aya tempat-tempat anu secara spiritual kudu luhur kapungkur di dieu urang madep kasanghyang teh enakna di dieu gitu. Akhirna aya we patempatan nu kasebat kabuyutan teh ya. Upami di Kanekes mah nu kasebat Sasak Kadomas atau napi Arca Domas. Upami di Cianjur mah Gunung Padang teh ya. Atau napi di tempat-tempat nu kasebat arkeologis ya, situs-situs gitunya. Sanaos itu sadaya situs sifatna sakral gitu. Namun tempat-tempat eta hubunganna sareng sistem kemasyarakatan zaman kapungkur gitu. Jadi biasanya masyarakat aya kehidupan di wilayah eta. Numawi ngajaga kabuyutan teh ngajaga wilayah masyarakat sangkan tentrem plus ngajaga eta tempat ritual eta gitu. Jadi upami ibarat suci maksudnya ge suci gitu. Mung ibaratna aya tempat-tempat khusus teh gitu nya nu kasebat tadi di beberapa tempat lah gitu. Rupina kitu. Kalebet gunung. Gunung ieu disucikeun, disakralkeun lah bahasana kitu nya. Bagi ada perspektif ekologis anu sangat rasional lamun gunung teu disucikeun rusak tak kehidupan alam jeung masyarakat. Sabab sumber-sumber cai kahirupan ya ti gunung. Cai bisa ngocor berbagai ratusan kamalir, tutubuhan anu masih hutan-hutan leuweung geledegan atawa leuweung ganggung simagonggong cek Sunda mah kitu nya. Hewan-hewan dengan berbagai flora fauna yang itu ada di gunung. Lamun teu disakralkeun, teu dipamalikeun, teu ditabukeun, beak tah gunung. Geus pasti meureun Nusantara jadi padang gurun. Ku kasarakahan jelema. Jadi konteks sakralitas tempat-tempat disakralkeun sebetulnya ada rasionalitas yang bisa diterjemahkan. Ngan kusabab daripada panjang teuing geus we lah tabu pamali gitu. Pamalikeun. Dayana mah atuh pamali teh dirungkad prima. Zaman baheula gunung teu dijaga awet. Tapi saprak dijaga beak. Aya pagar makan tanaman. Nu mata pamali teh ieu teh pondasi mimiti baheula zaman karun kapungkur nyaeta pikeun ngedalikeun sangkan manusia teu sakama-kama nyokotan leuweungna, nyokotan tangkalna, bumbuahan itu ieuna. Gitu panginten banyak. Makana dijagana baheula mah lain kudu ngabungkeleuk, tapi kudu teu ngabungkeleuk. Sabab lamun nu ngajaga ngabungkeleuk mah bisa disogok ku amplop. Gitu. Masalahna. Atuh mun nu teu ngabungkeleuk mah sogok we ku menyan. Sogok ku menyan. Heuk ngajung giring hok.
Dekumaha. Ada kumaha. Bere we Cikopi. Kamu ngeleng. Bere we mantan. Iya mah. Atuh kan kedah dijadikan cocokan teh. Teh Risa, iya kata Risa ya. Teh Risa kan berkarir secara bernyanyi disebut profesi, terus berkeluarga, berkarya. Nah bagi waktosna kumaha ieu teh 24 jam ieu teh. Kalau keluarga mah kewajiban, karir di kantor kewajiban, anu sanes-sanesna hobi. Jantan ketika dijadikan hobi itu jadi sesuatu yang menyenangkan. Kalau dijadikan pekerjaan itu jadi beban. Tipsna gitu Bang Cepot. Jadi selalu pakai kudu dihobikeun. Ari ngadalang menggeus ukur hobi, tong jadi kewajiban. Tapi da duit mah butuh urang. Matak ieu mah lamun teu kabagian manggung stres. Geus kena hobi, ari hobi mah nya meureun ngajalanan dilakonan alhamdulillah syukur. Lamun henteu nya cicing we di imah teunana. Bener. Kang Prima. Kumaha? Teh Risa kan cocokanna jurig, cocokanna. Lamun Cepot cocokanna Kang Dadan. Dibalik. Bener. Ada dalangnya kayak cocokanna kuring gitu teh. Sok lamun dalang ieu mun eueuh dewek di mana nya tuna? Pagawe negeri lain nu mansiun moal aya. Bapak tos maot, mah eueuh aing di mana nya tuna teh ieu. Tak tong gede hulu ka aing si teh dalang. Ampun. Aya wae seureun namanya. Nah, Teh Risa ieu meureun tiasa teu berbagi tips kanggo generasi muda, milenial, dulur coklat. Sangkan urang teh tiasa kreatif. Nu pasti mah pami gaduh ide yang idealis gitu. Ayeuna mah disalurkeun walah. Da media tos seueur tos teu sasesah kapungkur lah ayeuna mah. Janten siapapun bisa berekspresi. Tidak perlu berpikir untuk disenangi oleh orang lain, yang penting diri dulu lah yang senang gitu. Itu yang paling Kang penting. Jun bener berarti tadi. Nya bener. Kang Jun. Mang Jun teh emang ditinggali kituna tinu sarehat namanya. Maksudnya teh nya bareng anjeunna mah anu penting urang happy heula we. Nu penting mah teu ngarugikeun ka batur. Tidak mengandung sara. Katanya aya sisi kreatif, aya ide langsung buru-buru. Ya, tulis. Ya, minimal mah keur diri sorangan heula lah kan. Tuh. Bikin konten silat misalnya. Ya. Nah TikTok, nah YouTube. Tahu pami ngudag kana perilaku religius Kang Ira ieu. Aduh. Nah, masyarakat Sunda teh katinggalina dina budaya sadidi teh di mana tah katinggalina teh perilaku religius ritualitas gitu teh. Sifat atau karakter religius dalam perspektif Sunda bukan terlihat dari konteks ritual. Mendak abdi mah. Mohon. Tapi tina Perilakunya. Sebab lamun jalma kan bener, silih asa asuh kaimplementasikan bener. Maknya disebut jalma teu percaya ka Gusti misalnya. Jalma teu boga sifatnya ka sasama, teu boga sifatnya ka alam, ka lemah cai dan segala macam. Jadi ciri religiositas orang Sunda adalah aya paribasa hade ku omong goreng ku omong, apapun katakan enak atau tidak dan cara menyampaikannya kumaha. Atau dina tingkah laku tata krama, aya istilah tata krama kan? Aya paribasa tata titi duduga prayoga, bukan gitu. Janten religiositas orang Sunda adalah dilihatkan dalam bentuk perilakunya. Itu pangemut abdi mah gitu ya. Bahwa konteks ritualitas yaitu atau spiritualitas itu adalah bagian dari kehidupan yang menopang pada sifat religiositas itu. Dalam tanda petik bukan masalah utama nggak utama gitu. Tetapi yang dipentingkan adalah nilai-nilai dari ritualisme ataupun budaya-budaya, tradisi-tradisi, seni ataupun budaya lainnya itu harus terimplementasikan dalam aspek perilaku. Pan cari paripaos ari jalma mah lain teu ngeunah dagingna, ngeunah teh pagaweanana. Gitu. Pagawean dalam arti perilaku kan gitu. Hasil dan perilaku juga. Seperti Cerisa kan, kita tidak bisa mengenal kepribadian seorang Cerisa upami teu ditinggali karya-karyana. Gitu kan. Dugi ka mana kabermanfaatana dan segala macam gitu kan. Kita nggak tahu hal-hal sifat spiritualitas mah sesuatu yang sangat privat pertama kan gitu.
Iya. Tidak jadi selalu ukuran. Iya, makanya ya istilah bangsa dengan kan don't judge a book by gedebag-gedebug. Salah tuh. Cen, apa sih serasi riwayat itu teh? Nuju resep we. Oh, nuju resep. Soalnya yang nu nempel di nanti. Palingan ngahulang wae Uceun. Tadinya. Ini Tuh, nun Kang Ira. Kalau kan kayak itu. ada. Ada ya teh Mang Amir. Tahu nggak bodoh? Oh, ya rek serius atuh serius. Siap. Kang Ira iya ngeunaan dina dinten ieu naon kacindekan nu tiasa ku urang sararea di Candak ieu. Ngeunaan kacindekan dina obrolan ieu. Oh, nya ngeunaan itu seueur hal anu kita dicindekeun. Kahiji tina pribadi bintang tamu kita gitu ya. Sebagai wanoja Sunda Binangkit. Peran sebagai perempuan, ibu rumah tangga. Kan anjina teh keluarga kewajiban. Padamelan kewajiban. Tah, generasi nonoman perempuan Sunda kiwari teh kudu gaduh bagian yang sangat kodratiah. Teu bisa ku sabab urang teh wah karir geus terkenal. Cul keluarga salaki teu di palire, selingkuh ambak-ambak, dah pokok tadi diurus gitu kan. Cek paribasan, ini nilai yang harus kita tangkap. Terlepas tina tema tentang konteks spiritualitas. Jadi wanoja Binangkit Sunda terlepas tina akar kulawarga jeung tanggung jawabna dina ngajaga keutuhan rumah tangga. Ieu penting. Kedua nyaeta tentang spiritualitas. Yen urang hidup dalam sebuah lingkungan kosmologis dunia ini tidak bisa dipisahkan dengan alam-alam dunia yang tak kasat mata. Sehingga sebagai masyarakat yang religius di Nusantara, khususnya masyarakat Sunda, kita perlu selalu menjaga etika. Margi kita hidup dalam hal-hal dunia yang kita tidak tahu ada siapa dan harus bagaimana. Numawi orang Sunda mana naon teh ek prak migawe ek pok ngomong pasti punten heula. Punten cabok kan gitu, punten heula tapi cabok. Jadi nah punten permit ini tuh bisa diimplementasikan dalam berbagai hal. Jadi etika itu harus menjadi dasar kehidupan kita agar terjadi satu keharmonisan hubungan manusia dengan manusia, manusia dengan dunia gaib dan manusia dengan alam. Nah, terakhirna ya urang kedah salawasna nyaah ka naon jadi kodrat urang salaku manusia. Karena ketika Tuhan menciptakan orang menjadi manusia, itu segala potensi kita ada. Tinggal bagaimana kita mengolah nilai spiritualitas di dalam kita, talent kita, siapapun kita digunakan, diolah untuk kasaean gitu. Upami hal punten teu sakedik anu sapertos cece gitunya digunakan untuk hal-hal yang sifat lain. Cek bahasa ini mah punten nya santetna atawa naonan bisa aja ngutus mangsa Mang Mamat modal. Net modal. Mang modal, saya keheul kasih anu Mang Jimbot. Kasih Mang Jimbot gitu. Gitu bisa aja gitu. Karena hal-hal seperti itu kalau komunikasi ini bisa di ini kan. Nah, dalam tanda petik bahwa kita apapun kita talenta kita, kita harus mengembangkan dengan kebaikan dan kemanfaatan buat lingkungan sekitar kita. Siap lah, setuju lah Kang Ira. Jelema teh geus boga bakat, boga potensi, tinggal urang arahna ka manakeun. Nu penting mah kudu kana kahadean. Bisa. Pendapat yang sangat prima. Kata sirah nama main nyalin kena kesen atuh teh. Pengen tarik atuh mane mana kenalpot nage teh di talian ka urang atuh. Itu atuh sareng motor mah. Aprima. Nah, ini teh lagi dua balapan. Heula. Ieu teh raraina sami kembar. Apa? Maksudnya nana sih itu kan jadi geng motor. Menuju latihan balap yuh. Bang Tetong ngoren wae hayang bisa naik motor. Atuh pan
Balapan rek memotoran kumaha. Ya, mau gasim teh minimal tingginya 165 cm. Tinggi, eta mah tinggi. Iya, tapi kan minimal kecepatan harus 200,2 knot. Iya, iya mah kan manusia setengah dewa teh. Setengah dewa. Iya mah man hayang jadi iya menan nu siga nu ti deungeun Harry Potter teh gini. Potter ditawar. Untung lain Hari Pohang. Hari Pohang Kang Hari harmonika. Tadi nama rek hari Kamis mun teu hari Jumat. Geus sampai perpanjang jadi rame. Udah geus kumaha teh nya Kira-kira iya maksudnya naon deui motivasina ye? Geus urang diajar balap motor ah tuh pan eueuh motorna ieu aya gagang sapu ieu urang tarekan. Tadi nama hiji kuduaan nganteungeun Berarti ieu mah utek-utekna teu katarekan ya. Lain alo teh kamari teh nya. Nyuksruk susukan ye hareupeun imah. Solokan. Ieu ari sapu nu kieu ulah dipake ulin mah dipake nyapu daripada engke geus mulai enak teh geus usum hujan daripada banjir. Ngarugikeun batur. Sok Manfaatkan yang dipakai di nyapu atuh. Mending nyapu lah. nya Beresan. Sok. Ya udah ribut. Aya buka ke sapuan tuh. Nah, tulah kayak ku abi disapukeun lah sadayana. Nya. Teteh punten. Punten teh. Karek nyebut punten. Sampun Kang, teteh punten. Tah hasimnan kitu. Nya mending kena nyapu lah gitu nya. Abi rek nyapu atuh. Nya sok. Abi ditu rek beberes. Pesan si Aman. Tah rek nyapuan banget si Amin mah teu Heeh, gua hari kemana sok pakai nyapu, enak bener teh tadi itu diharap. Beresan pas sudah beres. Heeh. Apanya ya? Teteh makan teteh. Tanggirannya. Ya. Sok. Kacida. Aduh, Masa kecil kurang bahagia. Ya, begitu. Masa kecil Dimudahkan kurang umur, bahagia, kan. sudah besar kurang biaya. Meni sok bener wae. Ini mah dulur coklatnya satacan orang tepang di Ninggon Payun, ya nya. Allah bade ngutan deui kanggo dulur coklatnya ulah hilap ya, tonton terus Napak Jagar Pasundan Miang Tandang anu ayana tiasa ditonton di YouTube channel Napak Jagar Pasundan Official. Ulah hilap di subscribe, di like, di komen, di share, terus dinyalakan tombol loncengnya. Oke ulah hilap di follow Instagramna Napak Jagar Pasundan kanggo informasi sareng edukasi kasundaan. Terus oge aya merchandise di NJP anu sararae ya. Oge pamit telepatna masih aya keneh nya tantangan Miang Tandang. Pokona mah kedah di follow, kedah di kepoan ya. Urang tepang deui ieu dinten Senin, Rebo, Jumat tiap jam 8 wengi. Satacan pamit bade aya pintonan heula ti dulur coklat. Aya Sakabalapati ieu dulur coklat ti Cimahi anu janten peserta terfavorit bade nari Napak Jagat Pasundan ya. Begituna hatur nuhun dulur coklat urang tepang deui nya Minggon Payun hatur nuhun sampurasun. Takar gula sesuai selera. Kopi tubruk gajah. Ini baru tubruk. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Sampurasun. Rampes. Ari abdi nuju naon ya Neng ya? Nuju ngigel. Oh nuju ngigel, tapi sayang kena Neng sadayana. Lantaran Neng mah peserta terfavorit tinu tantangan Miang Tandang. Waduh, keprok ah. Aduh, ieu teh dulur coklat Cimahi Sakabalapati. Sanggar Tari Rengganis. Sanggar Tari Rengganis. Ya. Alhamdulillah. Atuh Neng abdi cacan kenalan serang eneng-eneng. Eneng mana pundingnya. Langsung gitu. Mangga Neng kenalkeun heula sok. Wasta abdi Anissa Dwi Haryati. Anu ieu Yulistianti Rahma. Muhun. Ieu Anastasa Septiani, ieu Desi, Rahma, Diana, sareng Regina Amel. Regina Amel. Aduh Neng hatur nuhun terus tiasa amungan ka NJP komo janten peserta terfavorit di tantangan Miang Tandang nya. Ieu caritana kumaha Neng teh tiasa
uninga tiasa ngindunkeun videona kumaha ieu Neng? Satu acana abdi teh tos ngafollow Napak Jagat Pasundan ti baheula. Hatur nuhun. Neng, ieu teh caritana kumaha proses kreatifna tah mulai tinu nya kostum teh nya kedah aya gerakan nu sami ieu teh dilatih atanapi memang individu terus aya tantangan biang tandang ngiringan yuk. Nembe jantan grup atanapi kumaha ieu? Di Sanggar emang ada grupnya. Ngelihat postingan, terus bilang ke pelatih, akhirnya latihan 1 hari, take video, terus ngirim dan alhamdulillah. Wih, luar biasa, keren. Tapi nu lebih keren deui, Neng mah sanesa ukur mitonkeun tari, tapi kolaborasi sareng Ega Robot Ethnic Percussion. Waduh. Selain jantan peserta favorit, tiasa kolaborasi sareng Ega Robot Ethnic Percussion, kumaha perasaanna eta teh? Anu jelas mah ngarasa bunga, sareng bangga, kusabab tiasa kolaborasi sareng Ega Robot Ethnic Percussion. Aduh, sareng duta NJP oge nya eta teh nya. Aduh, tos teh sabar hoyong ninggal Neng ieu. Pasti dulur coklat oge tos teh sabarnya. Hayah, dulur coklat, urang sasarangan Sakseni Saka Balapati. Dulur coklat Cimahi. Napak Jagat di Pasundan. Napakeun deui lengkah urang. Aus asing aus cinta kabudaya marumat seni tradisi bukti-bukti coklat kita pergi sudah. Lahir budaya silipika asik silipika nyaa saling dukung saling junjung jepang para wargi Sunda. Napak Jagat di Pasundan. Napakeun deui lengkah urang pergi Sunda. Luhung ilmu budayana, luhung ajen komarana. Sudah urang eta urang sudah benghar jeung motekar.
sudah benghar cemot tekar. Sudah urang eta urang sudah benghar cemot tekar. Sudah urang sudah benghar cemot tekar. Sudah urang sudah benghar cemot tekar. Sudah lumuran. Sudah. Jangka desa kabeh warga cinta karena seni budayana, kasih tradisi sok pandang gengsi, kaseni budaya tadi jagat di Pasundan. Tapak deui lengkap urang. Tapak jagat di Pasundan. Tapak deui lengkap urang. Haus kasih kana seni, haus cinta ka budaya, ngarubat seni tradisi, bakti bukti coklat kita kerbalarea. Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai. Jadi